Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng Sumping di Sunda ngaprak. Iya, oke lur. Di sini saya bersama Abah dan di hadapan kami ada Kasepuhan Pak Asep Sudrajat. Pak Asep Sudrajat ya. Jadi kita mau ngobrol-ngobrol tentang sejarah Situ Burung ya, Bah? Situ Burung. Ya. Jadi awal mulanya gimana itu, Ki? Sejarahnya, Ki? Awal mulana mah kieu ai sejarah Situ Burung manya eta teh saresna mah sejarah Sangkuriang. Sangkuriang kene sapertos Gunung Pangjebolan. Eta saur sepuh kapungkur mah eta teh kala Sangkuriang mah eta teh nuju ngabenung kapungkur Tangkuban Parahu teh ngadama situ gitunya. Jantan eta teh disebatna tai paculna cenah eta teh Pangjebolan teh gitu. Anu mawi jantan Situ Burung gitu. Oh, jadi buat situ tapi nggak dilanjutin gitu ya. Oh, jadi burung ya. Burungnya tuh jadi artinya tuh busuk ya, Mbah? Iya. Nggak diterusin. Oh. Jadi gitu. Nah, saterasna ari Situ Burung teh ari naon teh Aliran China aliran China mah aliran China di mula-mulana daerah Tarikolot eta teh. Ayeuna mah di janten di gentos janten babakan. Ai kapungkur mah sebatna Tarikolot nya. China teh ngamuara dugikeun ka Situ Burung gitu. Di Situ Burung ngalangkungan mana Ki? Ngalangkungan mana? Daerah Cihideung eta teh legok nyata Cipaganti teh ya. Ai muarana mah di Cipaganti itu di Cihamplas Cibarani. Tah kitu eta teh Ngalangkunganana mana wae Ki? ngalangkunganna teh ka daerah Cidadap pangitannya. Ya. Kawitna ti dieu pangitan ti Cihideung teras ka Cimuncang. Teras ka Cihejo, teras ka Cidadap. Anu ayeuna mah digentos nyaeta Budi Inah eta teh Cidadap teh babakan Cidadap ya gitu. Terus ngamuara deui ka Cipaganti nya di Cihamplas teh di Cibarani. Itu saresna mah gitu. Eta mah sakaterang aki gitu satenya. Gitu da anu teu terang da aki mah jalmi kamangkukna abdi mah aki mah. Gitu janten silsilahna mah kitu we nu sakaterang aki mah panginten. Da kitu. Oh, jadi gitu Ki ya. Cuman tah kumargi ayeuna seueur ulah-ulah jalmi benernya nu kirang sadar. Tah kitu janten kirang sadar teh ayeuna urang teh janten hilap panginten ka saderek-saderek urang nu aya di kota di Bandung teh nya di persawahan. Dibagakeun Jati ka Silih ku Junti. Tah eta reres kitu. Cik ai Jati ka Silih ku Junti teh kumaha Ai Ki eta teh? sebatkeun Jati ka Silih ku Junti mah misalna urang dieu asli gitunya ayeuna aya pendatang gitu di luar daerah tah seseueurna mah anu ka taun ku aki mah di dieu nya anu ka tinggal gitu. Pendatang eta teh lah sanes ngawonkeun gitu. Da ai pribumi mah sareresna mah kasingkirkeun gitu. Janten anu urang anu mah ai pribumi mah ayeuna sapertos dina sampah kumahanya janten ngamura kasolokan kemana ditu ku cai aliran hujan. Masih tanggung jawabnya kebersihan. Ai urang pribumi mah gitu. Tapi pan pendatang mah sanes deui kirang kasadaran ayeuna urang saur paripaos teh mah naon kedah akur jeung batur jeung dulur jeung nu jauh kumaha oge gitu nya. Tapi kan hari pendatang mah teu apal naon nyaholung sapa oge nya buktosna ing kacana kasolokan. Dugikeun kacanak panginten ka ditu ka hilir. Jadi ngabahayakeun sakedik urang naon teu janten masalah tina runtah janten wabah. Ai ku seueur mah kitu nya. Jadi matak ai teu sadar mah panginten gitu. Matak lolobana nu nyalahkeun teh kana alam nya kinya padahal mah lain alam. Urang-urang keneh pemolahan urang keneh gitu. Nya mudah-mudahan lah ayeuna saderek
boh dulur-dulur wargi-wargi mudah-mudahan we lah cing salaladar gitulah. nya Ayeuna dina perkawis sampah urang naon urang bahasnya nya urang eta urang sadar gitu cing sadar teh kumaha tuh urang ayeuna naon hoyong acu menang batur nya hoyong tuang menang batur da urang di mah ukur palawija pepelakan teh geuning nya gitu ayeuna ai ka batur urang lenger sebatkeun lenger teh teu secara langsung urang disimeuhkeun ka sawahna pan nya micen runtah di mana karep eta teh teu sadar diri teu koreksi diri ataupun teu agama mah teu tak bayun gitu nya itu mah anu mah we ayeuna lah usahakeun misalna dulur-dulur baraya-baraya dulur anu jauh baraya anu angang gitu eta teh danya ceki cai teh eta teh manfaatnya kan tenan ai kabukur mah cai ieu teh cai situ burung teh biasa dianggo uut gitu ai kapungkur pan kahiji panginten penyerapan non serapan teh seueur kai gitu kan ayeuna buruan-buruan oge di palaluhur janten cai teh atanepi kotoran teh langsung kasolokan gitu an mah we anu janten kotor cemar lah gitu matak ti semet ayeuna mah ukang babagangan jiga nanya kinya ukang babagangan ukang babegesih we tenan urang teh kedah sadar sadayana lah gitu ame manfaat ke orang Bandung kan tenan manfaat ke ukang dieu paminten eta mah sapertos ayeuna cai di Bandung Tonggoh mah Bandung Utaranya urang teh kana itu peryogi pisan ku urang Bandung mah gitu peryogi teh naon ayeuna cai ti sumber di mana ibarat ti Tonggoh gitu sedangkan aya di Tonggoh tos di kotoran otomatis urang melendah di istilah nama kurang nyaah penginten ka dulur teh gitu ai kurang nyaahna nyata kitu teh ku lampah urang-urang lah gitu terutamilah pendatang sanes ngawonkeun ka pendatang da emang buktosnya gitu hayu urang babarengan urang pageuyeuh leungeun paantai tangan gitunya hayu urang gotong royong babarengan nya ulah pailir tampian pagirang-girang pancuran istilah mah kitu hayu urang babarengan sareng sareundeuk saigel sabobot sapehanean gitu ngajalankeun ke kahirupan urang sadayana sabab urang ge kudu akur jeung batur ge sakerumaha urang teh meunang pakaian menang batur yang tuang menang batur gitu tah ayeuna mah ayu gitu tah ayeuna disolokan-solokan heuh tina tempat sampah memang ti luar bawa naon kacana ku cai leuncang mah palid gitu cai caah kasolokan keneh mata kayu ayeuna sadayana urang sasarengan urang lah bebersih gitu gotong royong tah geuningan bagudak gitu sejarah eta teh si tubukung teh mula-mula nanti taki kolot teh eta sejarahna bisa kaguakeun ku kasepuhan meukeun mudah-mudahan ukang sing jadi eunteng bagudak ngaroka sing cek paibasana lamun taeun mah ukang teh kudu ngagugu lah karena omongan kolot ameh jadi manfaat jeung jadi barokah hari aki mah da sanos kasah-sah ge boro-boro ayeuna ka dulur ka batur da anger we dulur keneh batur oge da asalna kapungkur teh dua nya itu adam sareng apa boh ayeuna misalna meuceun runtah di mana karep pedah eta kebon babah cenah lain da babah ge nang meuli eta teh kebun urang kene atau daerah urang kene da kebun urang mung dua nya gitu urang teh tadi dinya kudu urang gaduh naon gaduh pamikiran tah gitu janten beh urang ayeuna meureunnan urang tidur salalamet urang kaler meureunnan teu kasalahkeun nya gitu anu mah we hayu urang babarengan nya babarengan teh nyin kesehatan sedeng kesehatan teh daripada iman gitu taku kituna eta mah hayu urang babarengan urang gotong royong urang saguyunan cing sararadar gitu dari aki mah
henteu mapatahan salah, mapatahan benernya. Iya. Teu mapatahan cilaka, mapatahan kita selamat gitunya. Iya. Sanaos ayeuna urang teh sapertos panangan we, ayeuna ramo kieu ye. Urang teh ieu mah curug mah sidik, ieu mah da sidikna nu nuduhkeun nya. Iya. Atuh ieu sampai sebatkeun istilahna mah indung. Indung. Sedangkeun eta indung teh pan lautan hampura. Iya. Nu kabasa oge ayeuna pangeran. Sing saha saja mah anu henteu di hampura Ku ku indung jeung ku bapana gitu. Iya. Pangeran ge moal hampura tah saperti ieu ramo ayeuna kieu nu turun ieu hanap ieu saluhureun ieu urang tengah-tengah cing inget ieu nu sahanapeun keur Nya. pitaheun nya Iya. atuh keur saluhureun urang teh jang pentaheun Pentaheun. puguh ari kasasama mah gitu keur pakumaha-kumaha nya gitu matak urang hayu lah babarengan cek kalau teh mah upami didongengeun panjang moal beres 3 bulan rupina mah Iya. upami nyenak sejarah secara Global mah gitu. gitu. Nama Nah, ieu mah lah. intina we lah. Intina bae gitu. Intina. Hayu urang babarengan tak ayeuna tina situ burung gitu. Eta teh ulah keun bae situ mah burung oge asal Iya. ulah burung kalakuan gitunya kan segala rupa ge. Mudah-mudahan atuh tina obrolan ieu cing aya hikmah sareng Amin. manfaatna. Amin. Atuh urang sadayana cing sararadar. Amin. Cing cararager cing pararager komo ayeuna musim Covid eta teh kapungkur mah Covid teh eta teh sikatan teh pidorakaeun wungkul eta teh nya kita sawa pidosaeun Bener. sarua jeung urang naon teh naon ari kitu teh suhudon atana pipitnah lah ai kapungkur mah sebatna teh eta teh sanes Covid kolera Kolera. gitu kolera anu mawi aya dina naon teh jang jawokan ge gitu Si Covid teh. kopi teh aya eta kapungkur mah kolera teh gitu aya jeung jawokana gitu anu sebutkeun ieu teh sahadat siapa kuwu eta teh Nya. saur sejarah sepuh mah Nya ada budak moga mah Gitu. teu apal sahadat leungki siapa atuh kuwu teh kitu kieu mah. ieu lah aya eta jeung jawokana asadu sahadat siapa kuwu si cingcing setan mati ulah rek lumantung tepat aing tepat sia mati tagal si awat-awat laut kidul si basisir Tah, si eta Lea, teh. si Cici, si Cingkleng, Nah, Tah. jangan. Ratuna teh Ratu Brahma, Tah, Rajana Raja Besi anu mawi ayeuna. Ayeuna Covid nempelna dina besi, dina besi. Ari Ratu Brahma pan seuneu pan panas ayeuna teh. Ning di suhu ning di kitunya eta teh bangetna kontrol ka panasan teh ya. Kapan Aya anu aya di awak urang pengintennya gitu anu langkung ti sabaraha 28 derajat Celcius gitu 40 40 ya 38 lah nya maksimal 38 38 tah eta teh entos kasus Covid kaasup naon Gejala. gejala gejala atanapi penginten dirinya teh sebat naonnya ai kitu teh lah positif gitu nya negatif positif kita mah gitu. Upami 38 kahana penginten positif Negatif. Negatif. gitu tak kitu penginten Tah, sakatarang akima di dieu gitu hapunten anu kasuhun bilih aya anu kalangkungan gitu cariosna lepat gitu ti soledat ucapnya ucapnya gitu tah meukeun ti abi Hmm. ti makukang kali nganuhunkeun ka kasepuhan anu tos masihan piwejang mudah-mudahan sing aya Keterangan guna eta mah. manfaatna Amin, tina amin. tina sejarah situ bukung teh geuningan dicuk-cuk teh masih keneh eta teh sejarah sangkuriang tah panginten ngamuaran mah anger sami ka ditu sang ka Cipaganti. kukiang tah panginten ayeuna ugang teuneun heula di haneulem sieum ugang tunya di hanyuang siang pieu guag deui enjing deui ugang samung deui katerangan cek kasepuhan tah mung sakitu mudah-mudahan ke tiasa ugang ngaguag deui pangjebolan bukit pangjebolan itu sakitu painten teh aki mah gitu keterangan teh sok cek we oke lur Ya, sok ya itulah ngobrol-ngobrol kita bah ya sareng Kasepuhan. kasepuhan. Nah jadi intinya kita harus peduli sama lingkungan lur iya karena kalau kita peduli lingkungan juga peduli sama kita. Oke.
Terima kasih buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe. Hatur nuhun. Patepangdi di video anu salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunda ngaprak.